Oke, sekarang Bapak dulu, nanti setelah itu kalian ya. Kan kita hari ini tentang belajar tentang kebun binatangnya. Salah satunya domba itu adalah binatang. Bari diajar nyanyi Sunda. Oke. Bapak heula tos eta kalian ya. Miara domba teh dua, domba bikang dua nana. Ayeuna geus ngalobaan aranakan kabalad-balad di desa, kadulur anu di lembur, ulah kaget ulah heran, ulah nanyakeun jaluna, bisi jadi masalah, bisi jadi fitnah, ulah turut campur sabab domba-domba kuring. Semua domba-domba di angon-angon ku kuring, di paraban ku kuring, anak nage anu kuring, domba-domba kuring, di angon-angon ku kuring, di mandian ku kuring, anak nage anu kuring. Saha jaluna, mana jaluna, saha jaluna, jaluna mah domba Garut asal tak salah.